Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di channel Berkah Segara. Saat selami teu upload hapunten seueur kagiatan. Insyaallah ayeuna urang lajengkeun carios jakarana anu salajengna. Mangga wilujeng ngadangukeun tur dugikeun ka rengsena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun. Wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya ki Sunda di mana be ayana. Alhamdulillah. Kiwari Mang Dedi baris ngahanca bagian anu ka-22. Lajenganana cerita Jakarana karangan Amburos. Sakumaha anu parantos disungsi naskah ieu cerita dina bagian anu ka-21. Pedaran Mang Dedi kasapih wanci jina mangsana medarkeun kaayaan alam ti peuting di lembur Sindang Sari, khususna ka para ronda harita amprok jeung si Jupri sabatur-batur pihak Nugarahat elonya atanapi garong. Malah harita teh lumangsung tarung elonya dina mangsa alam peuting. Kumaha atuh para kaum dangu sadayana khususna kadang warga ki Sunda anu mikaresep kana acara carita ti simkuring Mang Dedi Mulyadinata. Namung simkuring ngaharepkeun kadahilap like, subscribe, komen sareng toe lonceng nalunya pikeun kamajengan Mang dina bangsana ngolah vokal dina acara carita di DMD channelnya. Atuh nuhun loh kumangrupi perhatosanana kade pilih ku galih nusaena singkahan ku mana anu abona kanggo pientengan nggoning urang lumampah di alam jurna. Hiya! Harita Mang Jumat atuh ngomong dujukeun harita barjeng luncat ka si Odin, tapi barjeng waspada tur iatna panoh nama terus atuh ngapaskeun ka jalma-jalma nu area di hareupeunana. Sok nya bener hayu anu sia urang cangkalak dah kutiluan euy, urang setorkeun ka pakuwu tapi kade sia urang kudu hati-hati euy ulah salagoto. Ya bener Mang, hayu lah urang cangkalak pasti ieu arek ngariweuhkeun ka lamur urang ieu teh. Da. Bener. Jangan tapi kade euy kudu hati-hati mah kudu. Ngadenge omongan ronda kitu pok atuh harita si Daudeng ti pihak garong ngomong barjeng nyerenge siri. Cakakak samalah awakna oge meunikeun kalanggakan kacida bisa nganggap hampangna ka musuhna teh. Gede hate sia bebenyit. Marane teh duh make jeung arek nyangkala kadewek sagarupa mending oge mantog sia ka ditulah sabab pangabecu sia teh di luar moal kudu pikeun yang hareupan walila dewek mah mumpung aya kene kesempatan mending geura mantog sia goblok mantog sia. Ngadenge kekacapan ti pihak garong nya atuh ronda anu tiluan harita nyang hareupan ambek hatena jadi panas menikeun ka ngaheam karena hate nu paling jero lantaran naon maranehna asa teu diajanan pisan. Nya atuh kalawan teu loba ngomong deui harta teh Mang Odin jeung batur-baturna anu duaan narunda heula kokoh jeung batre pernahna di sisi sanggeus kitu gancang atuh srog masang kuda-kuda kabeneran maraneh teh atuh saeutik gedena oge geus meunang pangwarah ti Kijapar teh. Kurang ajar sia, mantong somong sia garong. Kaling. Bet sia nyap. Gancang beresan atuh taulah ngacacang kitu ngomong euy. Wah, enteng atuh. Deng, sia ukur mereskeun
cacing cau model ke bayo. Cek si Dodeng ngomong bari jeung nulak sangkeng. Bari sakalian mere parentah kabaladna sangkan gancang ngaberesan anu jadi musuhna. Atuh teu talangke harita kena oge duanana tatan-tatan yang harepan musuh. Sedengkeun si Dodeng mah atuh harita cicing we ngapedega bari jeung ngawaskeun sabab aringan saukur ngalawan ronda 3 mah cenah teu kudu maju kabeh dianggapna hampang pisan moal hese cenah. Ya sebut atuh harita si Obed narajang dengan katuhuna ramakah ngahiuk atuh bang baraan dek nonjok kana beungeut na Mang Odin tapi edas Mang Odin oge lain jalma anu bolos strong kosong gitu bae keur sakalieun ngabela diri mah nya aya pangabisana barang tonjokan si Obed atuh harita geus rek tepi sakilat atuh Mang Odin kagilekeun awakna atuh kabelah kenca yo. Ya Allah, goblok, mentong loncat sia, cek si Obed. Haha, gening sia bisa micen tonjokan aing. Ya, mentong anggap remeh sia ka batur teh sia. Kawas kata, sia mah ka aing. Hahaha, eta nyungur mun dirangu. Lamun lain tahu mah sia teh paling oge euy. Kayeup apu sakali nincak ge kojor. Memang na sia dasar bangsat bangkawara sia. Mentong loba bacot sia. Siap. Su atuh harita Mang Odin narajang sukun anu katuh ngablesur aduk ngajejak kanat tarangna si Obed tapi hiu klop si Obed ngeploskeun sirahna ngadongkokeun sirahna ngerikat ngalepkeun sirahna bari jeung sakilat atuh leungeun katuhuna nyuruh deuk dipake ngarojok hulu anganna Mang Odin hiu lenyap atuh Mang Odin harita ngalenyap hatena panarajang busu atuh kacida pisan gancangna hiu gelung atuh harita Mang Odin luncat ka tukang bari jeung reng hapranyug sabab campur jeung reuwas aduh ya aduh Mang Odin harita reng hapranyug Syal atuh harita kena oge Mang Odin teh narajang deui ka si Obed berep mulikeun kabulud nyebuk atuh ngarah kana cukang irung tapi edas ngan sakilat leungeun Mang Odin ditewak diparilitkeun ka tukang depikeun ka awakna oge ka bawah murilit atuh goak atuh Mang Odin ngagoak lantaran leungeunna nyeri jeung sieun dipotongkeun atuh ku musuh aduh goblok aduh sia aduh sia tadi parasieun kieu goblok sia kok ada aing teu diparilitkeun bariuskeun sia ku aing mah sia ngarasia teh goblok kokod sabot leungeunna masih kena dicekalan busi Obed bari jeung dipariuskeun sakilat harita atuh Mang Odin teh manggih akal Mang Odin ngajungjungkeun suku da anu katuhu terus dipake ngajejak suku si Obed satakerna pisan anu harita keur nangtung bari jeung nyangegang yo kuat atuh si Obed harita ngagoak bari jeung ajrak-ajragan lantaran sukuna karasa nyeri malah leungeunna anu keur nyekelan Mang Odin oge saot atuh harita dilesotkeun kocapkeun harita atuh si Ojon anu tarung jeung Mang Jumad anu harita atuh keur ngalawan si Keling Mang Jumad jeung si Ojon teh ngalawan si Keling duana nangtung bari jeung serong masang kuda-kuda panon mencrong ngawaskeun kana gerakan musuhna nu sarua geus sayaga rek narajang sok sia gancang maju sia bangsat nah saha sia-sia teh make jeung nyieun kaributan di lemur aing sia cek Ojon harita bari jeung reng hapranyug nanya bari jeung panon dibolototkeun sabab ngerasa penasaran hayang nyaho nah saha eta tilu mangkeluk teh ngadenge kitu cakakak sekeling harita hehehe kudu make hayang nyaho sia goblok da lain kabaraya sia goblok jeung eueuh perlu nawe nanya ngaran ka aing rek gelut mah dar-dar mentong loba bacot sia kitu ceuk si Keling ngajawab kana omongan Ojon tadi bari jeung tatan-tatan eduk narajang cangkeung atuh Mang Jumad harita geus lah Jon tong diajak ngomong wae ya sok lah hade segitu ge lah
Mang sok maju rasakan sia bangsat. Ya. Dua atuh harita kene sabrut. Anu harita atuh Mang Jumat ajeng si Ojo narajang babarengan peting belesur atuh ngarah kana beungeut ajeng dadana si Keling. Tapi jeleng-jeleng si Keling luncat meuni jauh pisan bari jeung ngajuralikeun awakna ka tukang coe nincak deui lemah. Rada anggang nangtung tukangan musuh gilek atuh harita Mang Jumat jeung si Ojon malikeun awakna bari jeung serepet atuh ngalugaskeun bedog. Harita teh bening ngagurilap kacaangan ku cahaya bentang. Harita oge mening ngahiung bangbaraan kok lebatan deuk ngarah kana sakujurning awak serepet. Atuh harita Sekeling oge nyabut bedog. Hiuk atuh harita. Bedog atuh lawan bedog datang meuni murudu harita ditakisan ku bedogna si Keling. Bedog lawan dan anu datang harita meuni murudu ditakisan ku bedog da si Keling. Sora bedog anu awor harita kadenge meuni terong terang matak linu jeung matak sieun. Kaayaan lebah dinya anu tadina sepi jempling teh ngadadak jadi rame kun keur galungan. Bangsa sia, modar sia, hiok si Keling harita keneh oge ngadenge omongan ti pihak Rona. Si Keling cekakak harita. Gampang dulu modaran aing mah. Nah, hiap yuk. Mabada cocokor rajin sinang atau ngasinang ngabacot we. Abad anu ngabacot ge sia godong. Si harita. Si Dodeng anu banyak sian kaayaan kitu manehna jadi gregeteun. Sabab lamun kaayaan kitu diantep bae geus pasti bakal rada lila meakeun waktu. Jeung sieun kaburu loba manten jelema anu daratang ka lebah dinya. Atuh teu mikir panjang deui rep kana popongko anu aya ngagoler jadinya gep atuh gancang dicokot. Harita keneh cilung luncat muru ka Mang Jumat jeung si Ojon anu harita keragot kalawanan si Keling. Sanggeus deukeut atuh teu asa-asa deui eta hiuk eta popongko diayunkeun deuk dipake ngagebug punukna Mang Jumat jeung si Ojon. Hiuk eta popongko teh harita beuna pisan kana punduk jeung tonggongna Mang Jumat. Hiuk. Keleuweuh Mang Jumat jeung si Ojon ngagorowo pide genti lantaran ngarasakeun kanyeri dina tonggong jeung pundukna. Mulai lumayan akibat dibugebug ku popongko kai nyatana ku si Dodeng. Si Ojon atuh jeung Mang Jumat duanana tinggorowok nyebut aduh. Geus kitu mah atuh rumpuyuh gebru duanana namru bari jeung gagerungan. Samala saterusna mah teu kadenge di sorana terus saya teu areling meureun teu kuat ngarasakeun kanyari. Nempokeun kitu Mang Jumat jeung Ojon anu geus namru, Mang Odin hatena jadi seber lantaran geus jelas-jelas musuhna teh lain lawanan manehna. Terus atuh mikir liatna arek lumpat deuk ngabejaan ka baturna anu aya di lembur. Nya atuh Mang Odin teh harita berongbong we lumpat ngacir teu nolih kana nanaon. Tapi karek oge sababaraha halengka corela jeleng di hareupeunana aya jalma anu ngabedega nulak cangkeng ngahalangan ngalampahan tana Mang Odin. Atuh rengkong Mang Odin harita ngarengkong bari jeung harita mundur ka tukang samemeh sadar kana kaayaan sakila tulang tonggongna aya nu ngagebug. Yo atuh beukit ari karasana nyeri pisan nepikeun ka seueul kana angen. Mang Odin atuh harita kene oge ngagorowok nyebut aduh. Tadina arek lumpat deui ayeuna mah teu bisa ngejahat. Samalah keur kitu teh harita kene palipisanana atuh aya anu nampiling. Yo harita. Mang Odin ngaguak awakna ngoloyong sirah karasa lieur bumi alam asa dibalik terus bru namru teu bisa hudang deui.
Tungtunalas we kapiuhan nemporonda anu tilu geus kengalamru teu walakaya cakakak atuh si Dodeng harita teh seurik munikeun kanya kakak. Teu sakumaha geuning sia pangabecus teh goblok. Ayeuna ronda anu tilu teh rek dikumahakeun ieu Dodeng. Cek si Keling nanya ka si Dodeng anu nyeukeur seri bari jeung mencrong. Ayo mah ganjang busur kejoy kahandapun tangkal sawo talian leungeuna jeung cokorna hijikeun kabeh sing pageuh terus talian kana tangkal sawo tong poho sungutna jumpol ngarah teu gorobokan terus urang ninggalkeun geus kitu mah. Beres cek si Keling harita bari jeung renghap ranjung nya sanggeus kitu mah atuh ronda enculuan teh diborogod we leungeun jeung sukuna terus ditalian dihijikeun atuh jeung tangkal sawo bari jeung sungutna cocokan estuning matak pikawatireun sanggeus rengse beral atuh maranehna aradindit laleumpah meunikeun ka ngageredik di pirig gusara jangkrik jeung dijajabkeun ku angin peuting anu ngahiliwir pating korosak nebakana dangdaunan. Jep atuh kaayaan harita jadinya teh jadi simpe jempe. Tekung selila jog maranehna anjog atuh ka hiji tempat. Terus atuh panuna rara teret ngencan ngatuhu nitenan kaayaan lebah dinya. Breh imah meuni ngajajar terus atuh dititenan sabab kunili kaayaan imah oge si Dodeng mah jeung baturna geus bisa ngabedakeun mana jalma anu beunghar jeung mana jalma anu biasa. Akibatna mangi hiji imah anu kawilang panghadena di lebah dinya mah. Nya atuh sanggeus kitu mah loba mikir deui terus we. Pantona dikedor bari jeung gegeruan atuh nu boga imah meunang ngoreat derwaseun terus gancang harudang bari jeung lulungu. Dapugu atuh tadi teh geus sarare terus atuh harita teh saurang lalaki kolot nuru kana panto sabab disangka nama atuh tatanggana anu datang teh nya atuh langsung bray panto engam bari jeung ngelolkeun sirahna ti lawang panto pok atuh tumanya kanu di luar. Ayah saha di luar teh euy yang sahli atawa lain nempo nu boga kitu nu boga imah ngelol kerwek dicekal beuh ngapisan bari jeung disurungkeun ka jero sina asup. Cakakak atuh si Dodeng harita seri bari jeung terus arasup ka jero imah jeung batur-baturna atuh puguh we si abah anu boga imah teh meuni ngaranjug reuwas tapi sanajan reuwas oge pok maksakeun harita teh heula dohor itu kumaha jeung ngajama kana awak abah saha aranjeun teh jeung rek naon make datang ka imah kuring atuh. Mentang loba tatanya ulah loba ngagorobok sia. Komo jeung ngagorobok tarik bikin dicekek langsung modar sia. Cek si Dodeng harita panon bari jeung rutret ngawaskeun ka jero imah anu harita memang katempo caang remeng-remeng. Da jalma taya jalma lian ti si Jupri adu keur ngintip-ngintip ka imah Pak Kubu. Ari maksudna nyaeta hayang mawa arum rengganis sanggeus kaayaan lebah didinya kawilang aman terus atuh harita limpang ke ketayepan ka hareupeun imah koreleng nguriling ka pipirem maksudna deuk neangan janela ngarah bisa noong ka jero cenah sanggeus mangi gancang atuh harita dideuketan lengkahna ati-ati pisan sabab sieun kagaruwahkeun kunu aya di jero imah terus harita noong nogel tina sela-sela janela jeung bilik breh atuh di jero aya anu keur sarare duaan ngarengkol bari jeung disimut tapi teu pati sidi kana rupana mah pok atuh si Jupri ngomong dina jeroning hate alah di kamar nu mana awewe teh nya heesna da sidi kanu tadi mah lain juga da mah indung jeung bapana beurina teh mah da heesna geuningan duaan jik sugan jeung sugan janela nu itu tuh waing katanya parita si Jupri anu menang tugas nyata nyokot awewe teh si Jupri ngadeukeutan janela anu hiji deui terus panon diantalkeun atuh kana bilik kumanehna katempo di jero kamar teh rada caang meusan lantaran kacaang ku lampu cempor anu ngagantung dina bilik
Red panonna melong kana ranjang tempat sarena breh katempo aya saurang mojang anu keur sarenang karak beuni bangun anu tibra pisan. Samalah sarena teh teu disimut awakna katempo ngaligrag sarta kana rupana oge jelas katempo pisan. Sarenge we si Juprik ngomong ceuri sorangan jiga nu gelo lantaran memang geus disamar deui nya eta pisan awewe anu keur diteangan ku manehna. Nya geus teu loba pikir deui terus sarta kene ngaluarkeun bedog tina sarangkana dipake nyoke janela teuing kumaha carana da tila oge janela geus engab. Kalawan teu nimbulkeun sorasa eutik-eutik acan. Loh, geuning teu matak hese. Niangan ieu awewe teh kapanggih sia ku aing. Bagiakeun nyai anu geulis, ieu Akang Jupri parantos sumping bagja jigana hirup aing teh yeuh. Langsung bisa nyandingkeun ieu awewe bu. Jigana mah dunya teh ngan anu aing we sorangan batur ngontrak. Kitu berantos hate si Jupri. Manehna ngeceuih ngomong sorangan jiga nu gelo. Lamunan mah geus asa sumuhun we manehna bisa hirup babarengan jeung eta mojang geulis. Horeng si mah mana horeng eta teh arum rengganis. Reket atuh jandela dibuka lalaunan pisan. Sakilat kalacat si Jupri naek sakedeung oge atuh geus nyencle di jero kamar terus nangtung panonna bari melong kanu keur sare diteuteub ti luhur nepikeun ka handap seblak atuh jajantung si Jupri meni jiga ajo-ajolan ngadadak ratu tutunggulan kebenaran arum regani sarena teh atuh teu disimut sakedapan emah atuh panon si Jupri teh melong we nitenan awak arum rengganis anu eueuh cawadeunana estuning matak pikauruyeun lalaki jeung pikabitaeun manehna red atuh kana suku breh atuh harita katempo bitisna anu gelis meni koneng unyang terus red atuh kana pelabah dada lenyap atuh hate si Jupri ngalenyap atuh pugo we waktu teh be aku kitu we matana anu bolotot teh cengicek-ngicek bet juga ucing anu rek ngarontok beurit samalah make jeung bari jeung kutap-ketap sagarupa manehna jiga nu lapar si Jupri harita mending ngalaper galura rasa dina jero dada ngagolak panas ngaduru kana sakujuring awakna nya eta tuh lamun kongang mah geus hayang ngarontok we terus ngagulang gaper kanu geulis teh rek ngacapkeun cenah sagala kahayangna tapi edas teu lila si Jupri manehna gancang sadar kana kaayaan renghap atuh rumenghap terus atuh ngalengkahkeun suku lalaunan ngadeukeutan kanu keur sare aduh jajantung aing didag-dig ya. Tapi aing kan diudag mangsa dituturkeun waktu kudu gancang mawe awewe ya. Sabal bantu gagancangan lamun teu gagancangan bisa kaburu nyaring. Bener aing kudu gancang ini teh ya. Ya anu geulis ayo ayeuna kedah ngiring sareng Akang nya turangan nya babarengan lah ka sawarga anu pinuh ku kaenahan. Cek gerentes ning hate si Jupri nya saterus semakrawak leungeuna mangku arum rengganis terus dijungjungkeun maksudna mah arek dipanggul tapi edas arum rengganis harita keur sare ngadadak nyaring lantaran karasa aya anu ngarampak kana awakna brai atuh beunta bari jeung satengah lulungu barang ret koryat atuh arum rengganis harita ngorojatkeun awakna panon melotot hatena ratu tutunggulan sabab di gegereunana aya saurang lalaki anu keur nyekelan awakna terus atuh harita ngajerit minta tulung ka bapana sorangan tarik pisan bapak tulung cenah cek arum rengganis ngadenge arum rengganis harita ngajerit da eta masih Jupri ruasna beak karep harita kene ngasakilat leungeunana awak-awakna terus atuh ditangkep menikeun katarik pisan ragamang leungeunna kana beuheung arum rengganis terus dipencet urat mamatisna atuh kulahek harita arum rengganis ngulahek awakna jadi leuleus teh tangan pangawasa ngan seukur panonna we anu kucap kiceup bari jeung nyadikeun ka lalaki anu aya gegereun cicing nyai teu kudu hayang ngalawan ya da mah bisa meni oge pasrah we ka Akang moal aya gunana ngalawan oge piraku ukur tanaga awewe moal sabira aing celaka awak aing jadi leuleus kieu kumaha aing teh bisa ngalawan saya mangkeluk teh
Kitu gerentesning hate Arum Rengganis. Sanajan awak nanti bisa walakaya ari panon materus mencerong meni melotot bakatku ambak kemarin. Sambot kerik itu si Jupri atuh. Kebicenan waktu sakila kerabak. Awak Arum Rengganis dipangkum. Regayang dipanggul dina tak-tak. Nah serengnya si Jupri seri katempona estuning matak picuain. Caterus sama jeleng atung Arum luncat hana janela. Mendingan sakolepat curela teles. Arum Rengganis dibawa lumpat. Ninggalkeun imah sedengkeun harita kumaha nasibna atuh Nyi Rengganis cag urang tuna ayeuna mah urang kocapkeun heula bapakku kalih bojona. Anu tadi nuju karulem di kamarna barang ngadang aya sora nu ngajerit langsung duanana pating koreat terus silireret bat jeung bojona. Ae nah ada dengan bapak mak saya nu ngajerit teh buna. Pokoknya bapak ngaji atuh ganyo cangke itu tempoh sabab beri kadengen nama bersora-sora si Nyai anu ngajerit teh boro-boro lain kaulang wae. Ae nya hayu atuh ke ibu na tempoh anak urang we bisi aya naon. Jurut atuh harita paku turun tina ranjang pangsarean terus muruka kamar jadi anakna dituturkeun ku bojona. Sanggeus aya di hareupeun panto kamar terus kaketrok tapi bari jeung nyauran soan tenang aja ditarikeun. Nyai hidap anu ngajerit teh. Nyai cik bukakeun pantona. Tapi di jero kamar teu aya nu ngajawab. Sepi teh sepi we jempling. Daya sora anu matak nurigakeun. Surungkeun atuh pantona bapak kayaknya biasana matara ditulakan ya budak tadi. Urang buka euy. Terus atuh harita pakubuh nyurungkeun panto kamar anu kaparangan teu ditulakan reket berai panto muka. Disangkana ku pakubuh jeung si ibu mah ditulakan tadi teh padahal mah henteu. Terus duanana lebet barang bere gebong. Pak Kubu kacida pisan ruasna lantaran ningali jandela harita geus engab. Mending ngagemblang duanana. Ari eret teh kana ranjang pangsarean si Nyai Arum Rengganis atuh teu kasampak atuh puguh meulikeun ka ngajenghok. Rarai Pak Kubu jeung si ibu katara muni parias. Sakadapan makalah colohok we. Tapi teu lami kituna Pak Kubu sadar kana kaayaan teras harita nyarios ka bojona. Kira ka ieu mah ieu boh jiga anak urang teh aya anu ngiwat malah tuh buktina jendela kamarna oge geus ngagemblang. Alah mana kumaha atuh itu budak teh si Nyai geuning kan eueuh ka mana atuh anak urang teh apana. Amborodia alias indungna Arum Rengganis harita kacida ruas jeung salempang. Samalah terus atuh harita ciri kerawah riwi bulak balik bari jeung teu puguh rampa manahna ngaros hariwang kana kasalamatan jadi anakna. Nyai di mana hidup katu saha bapak nu geus wani mamawa si Nyai Keke sabar heulangan. Ibuna lawah gokuguk kitu tah teuing bapakna rek kaluar heula yeuh. Minta tulungna barudak buna cicing ieu nya. Hudangkeun tapi ijah ngaraya batur. Nya gatuh sok gawe ya atuh Pak. Si Nyai teh bisa kaburu dibawa kabur kanu jauh. Sanggeusna kitu mah tuh bapakku daek teu daek gap kana batre juru turun keluar terus lempang kata setengah lumpat. Dek muru ka garduh ronda bari jeung gegeroan menta tulung. Tatanggana atuh telila oge jojo sabaraha urang jalma anu kaparangan hararudang terus atuh ceritanya jeung pada baturna. Malikan deui kasih ajo Samin jeung Mang Sahli anu harita keur ngaronda nguriling lembur dina mangsana tadi atuh keur laleumpang bari jeung narkolan kohkol ngadadak curingha
lantaran manehna ku maranehna aya bayangan hideung anu ngajorelat lumpat bari jeung jiga keur mangku awewe sabab katempo pisan buukna panjang ngarumbay. Mang Sali tuh nampo si gaya jelema nu lumpat euy. Mana teu nampo da uing mah. Aya mah boga panon teh molotot tapi bisa tamu. Mang Sami tuh tempo lumpat teh ka belah kulon. Jang Ajo harita ngomong kitu nate atuh bari jeung leungeunna tanjak tunjuk ka belah kulon. Urut ngaliwatna si Jupri anu mamawa arum rengganis. Harita dipanggul teh kalawan teu walakaya. Alah, nya bener Jo, jigana mah bangsa teh tata euy. Lamun jalma biasa mah moal tulumpatan wayah kiwari atuh. Hese meureun jero imah. Nya sanu nyawa tulumpat sote meureun jelema anu hayang kacai. Geus teu katahan hayang mod. Mantong heureuy ya Samid. Nu jelas mah uing mah nempo tanengo pisan eta nu lumpat teh jiga bari manggul jelema da katempo bukna teh ngarumay. Ya itu. Ai jelas katempo mah montong cicing wae tuh hayu urang udag. Hayu cek uing ge gancangan urang susu bisi kaburu jauh manten. Nya heueuh atuh, hayu. Tuh. Cilung. Berongbong we tilu ronda harita kene oge. Ngalumpatan bari pating keleuweut pating gorowok. Ngarah batur salemburna loba anu harudah merenan. Terus harita kene ngudag ka jalma anu tadi katempo lumpat. Bayangan jojorelatan. Lumpatna muru ka sisi lemur. Bangsat, udag oi, udag ka sisi lemur oi. Mentong jalan mang kalabak. Mentong jalan kalabak euy. Didinya yo make motong jalan kalabak maksud uing teh. Didinya ngadah ganjang. Beretok. Ajo Samin jeung Mang Sahli lalumpatan patarik-tarik jiga nuker ngadu lumpat. Kadenge napasna ge meuning ngahehehoh. Tapi terus saya lumpat cileng atuh harita luluncatan kanu bala. Motong kompas maksudna mah ngarah bisa nyusul bapa maling. Sakedeung oge geus aya di sisi lembur. Mereka maranehna teh kajauhan aya saurang jalma anu keur lumpatan jojoratan berjeung mamangguh. Saurang jalma jelas pisan katempo lantaran lebah dinya mah sanajan nya ge peuting tempatna negla. Sajabana ti kitu kacaangan ku cahya bentang nu baranang di Jomantara. Tuh, oi, udah kau tempat tuh lumatan dong, deket di kancang urang pegat ku jiluan. Nya bener-bener pisan ka deui Mang Sali. Ulah jilureun, babat teh cokorna. Ya, Ya, mangum jelema euy, geus pati bangsat anu maling jelema meureunanya. Jigana awewe anu sok digubugna teh piraku ai maling lalaki mah. Geus pasti. Nah, maling awe juga anu kejadian di lemur baturnya. Tuh. Geus jeget ayo urang terus. Teh kung salila jalma anu keur lumpat teh anjog ge ka pelabah dinya. Nya atuh geus demikianan waktu. Ronda anu tiluan jelung harita kene oge laluncatan ngahalangan jajalaneun. Keleuweuh atuh Mang Sahli harita can pada pamirsa. Ye carita urang tunda heula. Naon atuh lajenganana anu bakal ka Bandungan ku alo insyaallah. Mang Dedi baris neraskeun ieu carita dina bagian anu ka 22 na lo nya. Atuh ka 23 na maksad teh. Atuh nuhun lo kumaha dipi perhatosanana jeung kantun kasadeana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.